goceng kumaha tah? Temani goceng di bae. Oh, di, lamun aing coba jajal heula kuy, ge heula lokal lempang maneh. Jajal heula mahin teh ulah aing kan ieu. Heuh, jah heuh, mah ieu geus lah. Lah. Yeus nuhun aing boga helm. Oke, ngemulik ayan ngemulik kopi yo. Ah, tinggalan si Sure ngemulik kopi yo. Mas, beli kopi. Kopi. Oh, kopi dong. Hidung. Oh. Amis tak pahit. Ih, atau ya gengis manis orang. Amis. Sir, si Aden, kumain si Aden. Eh, aing. Selain pas sakit wae tau mas kumama nena. Eh, aing, kumanya. Jauh gak duit tuh. Goceng be aing beli kopi. Tebuk. Ih, aing geus tebuka duit aing ni. Aing. Kumaha tapi... ieu? Aing geus tebuka duit nya sereg di tenggorokan ieu. Jan ngopi. Tapi aing boga ide aing yo. Naon? Naon ya? Naon? Ngejual helm be gitu. Oh, geus gas lah, da bae ngopi aing ti isuk kene yuk. Ih. Asal heula heut nya. Ke. Oh. Coba ka saha aya udah channel. Ah, ka itu be mana si Atun bae narek. Wah. Dia nawarin kayaknya. Oh, aing. Bener. Oh. Jual sabara. Jual bae 40.000 lah. Nah, anu 40.000. Teuing penting bisa ngopi, jeung beli rokok bae. Oke, geus ayo. Ayo geus urang. Wah, aing boga ide yo. Ieu kan angkat ya. Wah, bagus deh ini, Nak. Istilah gas. Oke, geus. Ayo, ayo. Ayo. Masalahnya bingung ya aing mah yo. Eta helm maneh apa helm saha? Atuh menang meuleukeun mah aing lah, geus dibikin ka aing uga aing berarti. Aduh, juga kayak disalahkeun kumaha. Moal, geus. 40.000 yo. Oh, geus. Tapi dia waning teu yeu. Nawarkeun ka Mas Atun. Hah? Aing bingung, Sur. Imahnya galak teuing mana? Sini cak. Moal, ieu mah ngajual helm gitu. Mau ayo ngomong bae aing boga helm tilu gitu. Ek dijual bae hiji. Ulah ngomong jeung beli kopi rokok koplok isin aing Asia Atun. Satu geus ge hayang gas lah. Pada teu ngopi aing jangan ngopi. Ayo, ayo. Jangan ngomong ya. Heeh. Oh. Geus sigira cokot helm aku dia ge. Oh, aing nyokot lagi ya. Oh, ayo. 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 Yo aing hayang ngopi kudu ngajual helm heula. Aduh, aing. Bodo ting lah aing ngajual helm. Yang penting mah aing ngopi ngarokok bae lah. Geus. Aduh. Helm hiji-hijina dia aing menang melikin mah aing. Aing pura-pura leungit bae lah. Mana Sur, helm Sur? Yo. Nah, oke. Tapi dia nawarna gocap pula ho. Heeh. Ya mun aya mah aing ngomongna leungit itu di parkiran oh. Oke, siap. Berarti mau ngopi we orang ah. Oh lah, berarti mau ngopi eh dari cen ngopi. Ayo. Di isuk. Aing nangon di mana yo? Tangguan di mana bae lah? Geus aing nangon di bae lah. Oh. Aing. Ceng kumaha tah? Temani goceng di bae. Oh, yo. Lamun aya mah kuy dibere, aing nangon jelema ye. Langis lah ting lah. Oh, geusnya. Lumayan bae boga helm ye. Hiji. Aing coba jajal heula kuy, ge heula lokal lempang maneh. Jajalan, mahin teh ulah aing kan ieu. Heuh, jah heuh, mah ieu geus lah. Lah. Yeus nuhun aing boga helm. Oke, ngemulik ayan ngemulik kopi yo. Ah, tinggalan si Sure ngemulik kopi yo. Sur. Euy, menangna ge 30 doang yo. Kumaha? Ih, pagi 30.000 dia mah. Atuh kumaha anjing, mana ge nyerocos bae jing. Riet aing ngede ngena. Geus lah ting, ngemulik kopi bae. Aing. Oh, geus lah aing. Kopi lah. Mas, beli kopi. Kopi. Oh, kopi dong. Hidung. Oh. Amis tak pahit. Ih, atau ya gengis manis orang. Amis. Bener ya. Oh, oh. Amis tak pahit ya. Amis, amis. Siap. Hiji teh dua asur. Hiji bae hiji. Berapa teh punya? Kalem aing. Nangguan di aing ngemuli yo. Aduh. Oi. Hey.